Udah, udah divaksin belum? Sudah berapa kali? Dua kali. Oh, sekolah Ayana diajar naon? Ayana mesti diajar naon? Nulis. Bisa nulis nak? Bisa. Untung hari wae atuh sekolah teh. Oh, mana eta naon? Eta nyarak naon eta? Mana bukuna ninggal coba? Nih kieu tulisan aja. Wah, tulisan gede. Oh, divaksin ka 3 kali daek teh. Hah? Divaksin 3 kali daek teh. Eta mandi teh, mandi teh si Dude. Mandi. Sikat gigi teh, sikat gigi teh. Ya henteu nya tara nyikat gigi. Tuh. Ah. Naon eta? Naon eta teh? Bereji. Kalisari ka bisa gitu main kalici. Hah? Kemari menang teu? Menang. Bereji. Terus? Dude geus mandi can. Terus mandi can. Terus mandi can. Sapoana mandi heula teh? Ah juga teu mandi ah. Eta geuning aya cileuhan kana ya. Coba coba, hah? Hah? SD. Cileuhan kana eta cileuh. Cileuh teh belah dieu. Coba teu mandi. Mandi. Mandi teu. Ah. Mandi na mandi orae meureun nya. Hah? Nyambun teu mandina nyikat gigi teu teh coba ningali gigina. Soalna ari dina pupuh mah teu sembarangan nya. Ada mah pupuh mah. Jadi aya patokanna aya aturanna. Dude kan batur mah narulis. Dude teu nulis engke kumaha meureunan moal menang penteun. Hah? Kubu ai moal dipenteun ke. Tenulis, ah? Eta menang di mana kaleci? Menang main. Menang main? Menang mulungan ya? Ah? Ah? Menang muli? Di mana muli nak? Gigi. Sakti kata nawan deh muli. Guru vokal anu ditutup. Tong main kaleci wae atuh engke eta mah diajar heula. Diajar heula eta mah. Hah? Engke aya waktuna main kaleci mah, ya. Diajar heula nulis heula, nulis. Nulis. Lu gue ka dude. Hah? Sah. Oh. Carekan nyebut makhluk gue peta si ieu teh si Iki, ya. Naon kitu urang anak jelema gitu. Emang lu goib. Estun.